Mohon. Wih, siapa itu? Mohon teteh gelis. Aduh, kabar bloon. Si goblok geus lagi. Wae. Tapi geus minum daus. Kin nya ah rek nyandak cai nginum heula. Mohon. Mohon kalebet. Urang teh. Urang urang ya. Bedu. Cek aing ge naon. Mantap sih. Ah, aing mah nya ieu awewe jempol 5 bangsa. Heh hiji deui. Yo di sarung. Bedu. Mana? Ieu teh lembur aing ieu dia mah dusun. Ih, tolol. Ih beungeutna pigulung teh. Ieu rata mintar sih ge eleh ieu. Naon gelut kieu jeung rata mintar sih. Sampai eleh sagala hese jeung sararia mah dak. Dia lama barau carus ya beungeut pararudan. Gila aing mah. Hese sia mah jeung jomblo kadaluarsa mah. Hese sia mah tong, sia mah Facebookan aja mode gratis bae teh nyoma ratna mintar sih kuat kana gelut teu nyambung ya mah. Embe embe ngomong. Oh, geus atur bae ku sia. Sia mah. Jumlah senior. Bacot. Iya mah demi untuk sebuah iya. Mangga dileueut. Nya mun teh katampi nya. Mun. Teteh lakuna ge jeung sia. Kok kayak gini? Bedul dia. Woi, dia jomblo aja kayak gini segala. Lain kitu bos, aing nervous bos. Senior jomblo na, senior. Teu kuat nyeuleuh beungeutna wa. Mun ku alus. Sia biasa nyeleb beungeut aing nya. Merang bangsat. Ulang ya. Buang ya. Ih, bang. Musim halodo sampai hujan ke beungeut aing. Dusun. Beungeut yang dikumbah jeung tak kumbah banget mang. Geus ku aing mah kudu huut kagok di kumbah nage. Wah, dusun. Ih. Fokus aing mah coba sih aing hayang nyeuleuh ka lalakian saria jelema perlu. Yo, nepangkeun ya Neng. Rencangan urang jelema kalaluprut anu di ditu di mana? Di Tangerang. Sia urang kota ge kota dusun. Deh, gaji aing UMR. Eh, dua gaji aing berarti sih urang. Mah nya jelema buka gaji karuru. Puasa bae. Puasa bae urang mah bangsat. Gaji aing mah UMR, bos. Gas ge aing mah ku UMR, ku MK, UM lior. Lior aing mah teu ngarti nu kitu. Aing mah nyaho ge kieu, ayeuna macul, babad, isuk dibayar. Lain UMR dusun, sia mah. Hese cicing diruyuk ku macul. Atuh beungeut teh orang lembur. Pantes beungeut dong dagang pacul. Nu gandeng ngomongna supaya kadengan ku si bangsat. Tolol sia mah. Heuh, aing mah bonge. Hah? Ya. Si. Sweet. Ih, bener nih, bro. Ayo. Ah, menang. Aing nu menang mah goblok. Si kiciun bae. Aduh. Heuh, budak siksa aing kagok. Emang beungeut fisik saeun. Lakuna beungeut sia, sia beungeut parudan tah goblok. Teh, ari ieu lembur naon ya? Guradog. Oh, guradog. Guradog mah lemburnya. Atuh lu. Nganceng nya sepatu aduh. Gandeng ngajan di lembur jeuleu. Oh sih. Dong udah Arab, dong udah Arab irung nu mancing. Bangsat, bangsat. Irung sia tak kerja kebo. Kikirun bae dasar. Heh, dusun amat sararia. Iya. Kenalan. Namina saha? Saras. Saras. Saha teh namina? Saras. Oh, Saras namina alus siga jelemina. Amang bisa bae. Mamang tukang bakso meureun aing bangsat. Ah, atuh neng ah. Alus. Dar, nah mundur. Percuma aing maju ge, beungeut aing mah rarombeheun moal meunang. Fakta sama dar sia mah. Is, emang ya sok jujur bae. Oh, jujur batu beungeut rombeheun ieu fakta tah nyata. Tunggu sih santuy. Hiji geus eueuh tinggal urang dua. Rek ka mana eta? Lah, teh ka mana los? Paduli teh aing nya, jelema teh jelas. Geus rokok di pikiran. Jelema kitu nya? Heeh. Iya. Maju ieu. Tapi aing mah nyelek ieu mah. Dot, aing geus mundur lah. 19 19 mundur. Kunaon sih? Kok. Saya turungan jeung bebene aing. Bedul sih nama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh si A datang. Ya. Balik, balik. Mangga mangga. Mang eta nek karung apa nek kanjang? Emang kunaon? Eta sia pake samping ngisienkeun. Dondon samping jeung pecina ulah pake nganjang, pake ngariung bae ka ditu. Ragap mang dada. Cerita. Peci sia jeung baju koko. Dong dek tahlil wae. Teu nyaho kitu ka aing. Paling memarbot masjid. Ari kitu onaman. Laju aing peduli meureun si marbot masjid. Calik A. Mun Neng. Neng, anu menta-menta di mana eta? Kitu amat. Neng, nek milih iya apa nek milih AA? Lamun Neng kawin jeung ama urang bisa esna ge di musola. Ih, mending musola. Ih Neng, pan AA jadi marbot masjid. Pan AA mah lain tukang ngaduk kotok. Pan enak masih insaf Neng. Alhamdulillah atuh A insaf. Lah teh nyana mah lain insaf meureun. Nyana mah ngaduk kotok ge deket masjid. Sembarangan serangan ngomong. Hampura mang atuh aya kitu mah. Geus enak mah. Neng, nek beli nu anyar apa nu heubeul? Milih nu anyar bae lah, nu anyar mah buukna leuwih panjang. A, naha mundur. Percuma we baju ge. Balik aing mah. Yes. Si eta mundur, beungeut doang poci. Ulah sok ngaledek lah, Mang. Pan mamang mah teu mundur. Je si Neng. Mamang mah moal mundur. Najan awak lebur di negara batur bikin memperjuangkan Neng pokokna mah maju. Baca. Subscribe buat AA. Subscribe itu gratis, Bos. Cukup terima kasih dari kru dan tim GRD TV. Bila itu taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.